Nyaka wis kitu kaayaan warga nu pagegelek nalika ngalakonan gebyar vaksinasi hambalan munggaran anu dikokolakeun ku Pemda Cianjur rukun gawe jeung TNI Katut Polri di buruan kantor Kecamatan Sindang Barang Cianjur Kidul. Sawatara warga dipapageun ku petugas polisi pikeun ngalakonan vaksinasi COVID-19, tapi anu datang ngaleuwihan target 2000 peserta. Di Namprona, warga kungsi pagegelek lantaran inggis teu kabagean divaksin. Kayaan warga nu pada-pada hayang divaksin mata kawalahan petugas vaksinator. Pangna kitu copelna 2300 warga langsung ngadareg degana meja pendaftaran. Sanajan petugas geus sababaraha balikan mepelingan warga sangkan teu tingrariung. Tapi warga kekeuh hayang pangheulana disuntik vaksin COVID-19 dosis munggaran. Sajroning kitu tepi kakiwari vaksinasi COVID-19 di Kabupaten Cianjur geus ngahonta 58%. Kukituna level PPKM Cianjur turun kana level 2. Pemda Cianjur nargetkeun tungtung bulan Desember jaga bisa ngahonta 70%. Kami pemerintah daerah, Pak Kapolres, Pemda, TNI, Polri, Perkominda mengadakan vaksin di 4 kecamatan yang dipusatkan di Sindang Barang. Kecamatan Sindang Barang, Adra Binta, Cibinong, dan Cidaun. Alhamdulillah antusias masyarakat lebih dari 2.000 lebih yang hadir hari ini. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Pak Kapolres yang telah menyediakan sembako untuk 2000 orang yang divaksin hari ini. Heri Setiawan, Bandung TV.